Cimahi meureun lah sakitu oge lah. Cukup meureun lah. Aing jauh ngalana ge. Alah, lumayan sakieu ge duh. 2 poin mah suluh sakieu mah. Aduh, aing hayang kiih di. Ah, gila aing ah. Aya suluh saha ye? Moal aya nu bogana gitu. Ah, lumayan dibawa ah. Nah, lumayan eh rezeki mah di mana wae ning. Alah, hampangan. Jadol, suluh aing digubuk ku saha? Teu kira-kira aing capek ngalah suluh. Maok suluh tah aing. Panggil di palengpeng. Aing capek nahawan suluh. Cop, cop. Naon wong? Ek dibawa ke mana eta suluh? Ek dibawa ka imah. Geus beuli we ku aing, aing butuh. Sabaraha wong? Umum we sakitu mah 15. Heeh atuh wong. Tah, duitan tah. Icop duitna. Tah, nuhun atuh nya wong nya. Lumayan euy suluh teh butuh teh. Aduh, aya wae nu ngajual. Wong, eta suluh ti mana eta? Menang meuli di Mang Ucup. Eta aing neneangan suluh teh capek menang ngala. Teuing da aing mah menang meuli di Mang Ucup. Jangan itu si Ucup tadi itu tuh. Lantangan si Ucup. Capek-capek ngala ti kebon, suluh dijual. Tah, nu kieu rezeki anak soleh teh. Goblok kemana si Kucup teh? Kok aing diteteangan? Tuh sekarang jadah tuh. Cup, cup, kede maneh? Naon Jack? Maneh ngajual suluh aing ka si Ciwong? Aing mah ngajual suluh teh menang nimu lain menang maneh. Suluh aing maneh eta teh. Menang nimu Nu aing maneh. Anjing, nu aing maneh. Maneh. Nu aing maneh.